Kaksim goreng ah tara menta doakan jauh tara dengan awan kakudu ngamplok-ngamplok inu ngayak kene bapak ayak kene tadi cinta mah doakan abdi reka mana cina mana pangawasan sebarat kamu dua waduh cina mobil teh mau tegurin cinta hurin ku naon oh cina dua pangmo dua dus gitu angka cinta mama kejeng hurin piradus kapan cina sok laloba kening barang berenate nu hajat ayun nama gitu. Abdi jeung Inung. Aya ayeuna cenah rek kawan aja teh ka ditu ka Bandung Timur cing di bejana mah balanna Bupati Bandung. Bupan cenah bupati teh jeung maneh geus ngabala. Duh cing teh ngabala, alhamdulillah. Cing teh mah rek cau. Wah, komo. Jadi cuma cau na teh moal teu kalede cenah kitu. Jadi nuleutik merek eta teh mah geus langsung diasukeun di ditu loba. Enggak, rek mah wajib komo wae cenah isuk di dahar ge jam 8 beurang jeung cai ente moal teu ngeunah. Mangkana geus diomongkeun lamun eueuh piomongeun. Enggak, rek mah ranginang hoh sing kumplit. Cenah tadi mah bebesek konca. Arek komo cenah butuh minyakna. Amburan wajat lain nyeniran sakadar ngelingan bapak. Ada tadi ayah hiburan. Nah, pertanyaan anak duit sah. Nah duit minantu lain. Dan cekuring mah lamun lain syariat agama nurugi teh bapak aja. Ia murang kalina disekolahkan ku ibuna, disekolahkan ku ramana, dibiayaan ku ibuna, dibiayaan ku ramana. Tuluy nikah baru dak boga gawe. Apakah duitnya dibikin kayak nung bapakna? Nya pak cekurang ya. Bener tuh bu ngan untung ayah syariat agama teh korban harta jeng bana nungaran inung bapak maka dihasilkan ku Allah jadi impak jeng sadakona maka keberkahan ke inung bapak na anu mampu ngabiayaan anak-anak matak ujang wayah na dina rumah tangga teh guguru ka inung na guguru ka bapak na matak sing hade ka inung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Amin. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah penyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kalbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak menculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimah syahadat lir janji sumpah hamolanca linci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah robbul ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna lalu paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanya ah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan perantos natrat ngagurat ke para sahabat anu opat nute berat karena sholat nute hayat karena jakat kabara tabiin tabi'ah nu kekeh pagah nyekol sunnah ke para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teungut ku kalinduan, tegedag ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Guar munggaran nuklar jadi cimata, nyamangsah naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan, nepungken janji pasinin udipatri ku jatuh kerami antawis pemegat istri nulat nyontokang jeng Nabi.
Cunuk waktu nyambut catur nyungsi pasini birahi subaya anu tiheula munggaran pekait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana peneja ati subaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nengah hiji sagagang kembang kaheman saradeui ngebang kadedeh ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neleman leuwi ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwahamdalah dina nyacasna keretas bodas hidup duaan anak king sejang ngotretkeun kereta gening ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna mangsa nu pinuku kacinta wanci nu pinuku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu mata timpuh sakolebat na ingetan lalakon mangsa katukang anjen duaan melesatkan gondewa kanyaah wirahing rumah tangga dek diwubuh ku sifat asah asih jeng asuh malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komodoi lamun ropoh para asatid asatidah kori-kori ah mubalig mubaligoh hormatin simkuring guruanen bikin simkuring ais pangampih pupuhuk lembur tikawit kades kadus rw rt ppd lebe tur lpmd ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng kepak sarua moal deuk ngabeda-beda dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ngariung mungpulung di ieu tempat urang sadaya ngagaduhan pamaksudan jeung pamaksadan nyatana raep pangaosan moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajianna sebab nungaran hirupah tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur jadi jalma nu hade teh jalma nu bisa silih ajianan jeung batur naha nanagerhana nyarita kitu sebab kuring sadar yen kuring beda jeung batur dameureun ibu ge pangaosan teh lain ayeuna pan karek ayeuna lalajo ustad merek ieu kuduna ge ustad mah abdi ge sadar udengna bada gamisna ngangsar sorbanna ngagaple lamun soloyong ajengan sarupa kitu mustami teh sok narangtung geulujeung sumping ka muka ron beda ka urang juk repot hayang dipoto berarti posisi teh geus lain dianggap ustad bisa jadi dianggap selebritis tapi ibu ulah lalajo karena cangkang tapi orang lalajoan karena esi de cangkangmu gitu keneh gitu keneh ibu hayang gelis enteng tinggal di wedak tinggal di lipstik nah SMA amis budi betul saya tik saya ketemu wedak na kanal bibir na berem tapi hasil banget batur mau ngehargaan wedak na batur mau ngehargaan lipstik na tapi batur bakal ngaragangan karena akhlak na sehingga nabi diturunkan ke alam dunia teh keur nyampurnakeun eta akhlak. Hadirin kaum muslimin, hamba-hamba Allah rahimakumullah. Naon sababna? Sabab ieu mah kurung. Aing ngaran-ngaran kurung teh kudu tepung jeung kuring. Pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan yang paling indah ketika aku sudah menemukan diriku. Cicing rada lieur. Pertemuan yang paling indah bukan aku bertemu kamu, tapi pertemuan yang paling indah ketika aku sudah menemukan diriku. Kunaon urang sok ngewa karena kesalahan batur lantaran urang teu wabuh karena kesalahan sorangan. Kunaon urang sok ijid karena goreng patuta batur lantaran urang teu wabuh jeung ka goreng patutan sorangan. Kunaon urang sok ngewa jeung cua ka batur nalika cicing dina kamaksiatan lantaran urang teu sadar yen urang ge bisa jadi leuwih maksiat batan batur. Matak nu kudu ku urang diwawuhan lain kasalahan batur gera wawuh jeung kasalahan diri sorangan sahingga hirup teh bakal noong nempo ka diri sorangan katimbang nempo batur. Sahingga lisanun dakirun lisana teh pinuh ku dikir artina dikir lain sakadar subhanallah alhamdulillah Allahu akbar tapi tina lapan eta teh lamoi teh teu ngajarikeun hate batur, teu ngagogoreng batur, teu ngahianat batur jeung teu ngarendahkeun darajat batur. Ana qalbun syakirun hatena teh teu weleh syukur, bersyukur kana perkara anu dibikeun ku Allah taala. Naon sababna? Satiap manusia ge tangtu bakal meunang takdirna masing-masing.
Nana gerhana, geus takdir jadi mubalig mah da eueuh merek mubalig. Eueuh abdi geus sadar. Baju biasa, calana biasa, nyarita biasa, ai takdirna mah geuning alhamdulillah. Sajawa barat maka kuriling ibu daku takdir. Ai takdir meunang hayang henteu. Nama gejeng teu hayang, nama ruk teu ripuh. Ibu onawan kurumuy ka dieu tuang atos. Segala atos pan kuring mah bororaah karek kedatang juga langsung titah ceramah. Inilah takdir. Termasuk imar urang kali duaan jodoh pati bagja cilaka ieu teh geus bagian tina takdirna. Matak nu ngaran kahirupan satiap manusa gara eureun lalajo kasalahan batur da urang ge sok salah jiga batur. Gara eureun lalajo kakedulan batur da urang ge sok kedul jiga batur. Gara eureun nyaritakeun ka teu balegan batur da sakapeuma urang ge sok teu baleg jiga batur. Ari ibu di jilbab ti bareto henteu. Entah itu jujur. Kening ayo nadara di jilbab. Kunaon? Kening ayo nadara di jilbab. Tah lamun ibu parantos di jilbab dia kade bibir kudu dijaga entah ngomongkan jelema nuti di jilbab. Nah apaan ibu ngalaman jika si itu? Ayo na bapak nah hati bareto bapak ke masjid pante. Ayeuna bapa geus daek ka masjid wayahna bapa oge kudu eureun nyaritakeun kadulna batur da bapa ge leuh kadang-kadang mah daek teh sesatina kadul bareto. Pantes ternyata nu ngaran hirup teh balik deui kana diri. Rumah tangga hayang sakinah mawaddah warohmah da babari tinggal cicing lalaki jadi lalaki, istri jadi istri, cicingna tugasna masing-masing teu pacorok kokot. Sabab rumah tangga teh boga kahayang, hayangna sakinah mawaddah warohmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kahayang hayang sakinah hayang mawaddah hayang warahmah, ari kahayang teu butuh jawaban, gede kahayang teu dijawab itu ngawadul. Mun ibu hayang beunghar jawabanana daek usaha. Mun ibu hayang pinter jawabanana leukeun daek diajar. Loba jelema hayang beunghar tapi moyan teu beunghar sangsara. Maka kahayang teh butuh jawaban. Ngan jawaban eta enteng teuing. Mun ibu hayang beunghar siapkeun we wadahna supaya Allah nyimpen ka beungharan lamun wadahna geus alus. Naon eta wadah nu disebutna wadah? Wadah dina awak ibu teh kolbun artina hate. Keur sangsara sisik melik sulit ati goreng pucus tong ngarep-ngarep bakal dibeungharkeun. Naon sebabna keur sangsara wae kitu kalakuan komo beunghar moal teu sombong ku hartana. Bener. Keur bodo wae saban geureuh, Pak. Bodo saban geureuh pan pijengkeuleun. Keur mah bodo saban geureuh. Tong ngarep-ngarep Allah bakal nitip ilmu ka jalma anu sok resep saban geureuh. Naon sebabna? Kotor hatena. Lamun ku Allah dibere kapinteran maka tungguan bakal jadi jelema anu sifatna so bener pang benerna. Mata ternyata nu ngaran hirup teh cita-cita urang kudu dihontal kunaon ku wadahna. Artina hate. Celik putih jeung celak herang. Rumah tangga hayang sakinah mawaddah jeung warohmah hatena we kudu bener-bener hate. Sebab lalaki jeung istri teh beda wujud, beda bentuk. Lalaki mah kumisan, janggotan, bulu dada, rambut pondok, awak sembada, ngomong gede. Lalaki, coba ibu, kumis eueuh, janggot eueuh. Matak lalaki ku Allah diunggulkeun, di mana unggulna? Dina akal pikiran, matak tugas lalaki mengakal, ngarah pamajikan ngakeul, tugas lalaki ngarah, ngarah pamajikan ngari. Kusakitu geus kapang ieu di bawah. Lalaki teh ngakal, ngarah pamajikan ngakeul, lalaki ngarah, ngarah pamajikan ngari. Dipikir, ayeuna ibu, tugas ibu, rasa artinya baper, ngarasakeun. Ngarasakeun kacape, kalungse, karipuh, nu jadi salaki. Balik ngakal teh pan ripuh, nu atleet kasa ngoprot. Atuh ibu teh kudu siap nalawang pantok. Nalika salaki datang teh bapana, geuning sumping, ieu teh rada tungkul saeutik, lain dangah wae. Geus tungkul ku ibu ditanya geuning bapa parenta sumping muhun mah calik heula nebang barung pencetan heula sampeana copot sapatuna giwing kaos kakina ulah coba-coba cek ibu nah da bau tarasi naik kana duitna beuki beres kitu leos ibu ka dapur nyokot cai keun bae tong make gula da memang rumah tangga leutik teh
sanak cai teu make gula pupuntenan ka salaki hapunten jisim abdi bapa sanes teu hayang nyuguhan anu hade ngan asa kadar aya na nu kiwae bikeun ka salaki suruput jiga nu amis ternyata nu amis lain gula na nu amis budi ibu ka salakina. Tah bisa kitu geus rada ngarenghap nya da yakin berat tugas ibu mata nya kitu teh da kaciri teh dia geus geus mikeun cai suntangan ibu anu jantan salaki beres suntangan ceklan leungeunna bapak beli badai iba kumaha we ibu teh ngareupan raja peperihan atau salaki urang teh dianggap raja ku batur da eueuh rakyatna atau anggap we ibu rakyatna teh eta rajana bawa ka jamban ieu cai haneut ka ieu cai tiis mangga bapak beli badai iba beli badai dikosokan ku abdi pisan bapak bagai ka lain Allah pan bagai kan raja. Dekul salaki ibab lewas ibu ke dapur masak nyeun nasi goreng mah atukeun bae beres ibab samut ku ibu bapana ka ieu sarungna ieu bajuna ta ieu kopiahna kebutkeun ku ibu sajadahna mangga bilih badana tepan dekul salaki salat beres salat ibu nguliweud ka hareup deuk naon deuk nyuuh dina lahunan salaki punten bapana capek lungseri putunuh gening bapak temelaan hijim abdi hapunten tiluhur sosok rambut dihanap sahibah dampal bilih abdi can bisa ngebungah kenu jadi caroge abdi hapunten jujur sepuh iya ceramah jerotei nah dati neki jem lagi nukitu asli dati neki jem lagi hatena mah malang kikitu antoi mantap sakina mah wadah waroma teh moal beunang. Nah, da urang mah kadang-kadang salaki urang dihargaan kene ku batur katimbang dihargaan ku pamajikan. Bener, Pak? Lumayan ya asup kana hate. Beres salat. Beres menta hampura bawa ka dapur, bapa beli bade tuang da mage teu acan neda. Ngan punten we geus pupunten deui bet. Ngan punten we teu aya rencang sanguna sakadar bala-bala tilu siki, kurupuk dua siki, cengek jalujur sasiki, tapi tempo ku ibu huapna sagede peureup. Malahan dua piring nepi ka ngahngeh hayang keneh. Ternyata nu matak ngeunah barang dahar teh lain deungeun sangu nu matak ngeunah barang dahar budi ibu hormatna ibu kana jadi caroge ibu. Kajeung daging hayam aya, sate aya. Tapi ibu jejemris wae usaha leutik ibarang lebok hayang daging sehok kitu wah yakin wah asup kana beuteung kana ti koroga hayang ongkek heueuhnya. Tapi ceramah teu anger jero tapi ibu oge kudu sadar lalaki ngakal ngarah ngakeul pamak salaki ngarah ibu ngari tah ibu teh kudu ngarasakeun ka cacat salaki ceung ibu sia abdi bade kikituan ajengan eudeuk. Tapi syarat lalaki nu kumaha heula nu kudu dikitu-kitu. Lain lalaki nu eueuh wae diimah. Lalaki nu kumaha urang dikitu-kitu tah lalaki anu nolol tugas salaku kalalakian ari jalu qawamuna ala nisa salaki adalah pamimpin ngaran pamimpin kudu ngarti kana pangabutuh nu dipimpin. Lamun pamajikan hayang gelis nyadang danan lamun hayang nurut ya contohan. Wah hayang ngabubar tadi sini cakar ya. Hayang gelis nyadang danan hayang nurut ya contohan hayang resakinah mawadah warohmah ya kurang weh buktikan kula laki tembongkan pangabutuhna mah geradang dan tak alatna mah gerah masak kipasakeun anak mah gerah nyanggung tak biasna mah gerah nonton TV tak iya TV na mah gerah ke kamar tak sepre kasurna mah cicing di imah ku bapak dipangdamelkeun imahna di protes moal ibu dengekeun pak mana yang memperorak ongkoh titah nyanggu ay bias ewoh ay ngekepan ayang nusengit ay dimandian ku sabun ganu. Paingan asa sare jeung domba Garut. Tolong hayang we urang teh lalaki nu di imah mah cenah bajana teh geus teu seungit. Kumaha nih atuh dangdana? Daripada urang kabita ku batur keurna naha? Mata pamajikan bakal buat baeut jemedat jemedud hak ibu. Nama geus ibu boga hak kumis eueuh janggot eueuh baeut lumayan perjaga jeruk beuk bitu. Coba lalaki kumis bijil janggot bijil baeut nepi isin kitu sajiga sakitu jiga lele useupeun. Patak lalaki mah teu main buat baeut jemedan jemedut lamun di dia aya kaum lalaki nusuk buat baeut dirok isuk deui. Lalaki mah lain tugasna buat baeut, bro. Nyieun solusi kumaha carana pamajikan ngarah bunga. Tenang, pas sakadap teh jur
ngalit ke. Panembongkeun pamajikan, salaku pamajikan, lalaki salaku pamimpin, tembongkeun kakara sakinah terjadi. Asa raosnya. Mata hadirin kaum muslimin, rumah tangga sakinah mawaddah, jawab keduaan, lalaki jadi pamimpin, istri jadi nu dipimpin. Ibu ngarasakeun kana perkara anu mimpin, maka lalaki ge kudu ngarasakeun pangabutuh nu dipimpin. Perhatikan wedakna bisi bolong tengahna ganti lipstik di cokelan ku bilik gentos bayatan matak jadi rungsing sehingga ibu tepuka solusi kusabab lalaki na ngarti kana pangabutuh pamajikan maka pamajikan ge bakal ngarti nalika salaki aya pangabutuh anu lain lo jalan-jalan papangge jeung rokponok kaluhur you can see buuk di bareuman neuleu geuning bapak ada ieu lalaki mah hampura BN beki neuleu. Ibu tetep kudu amok jadikeun solusi tanya bapak resep ka ditu urang salaku salaki 80% kudu unggeuk nyaan mah resep kunaon resepna tinggal batur mah gusti rokono kaluhur you can see tak ibu tetep babari tinggal namprak tetep kudu ngamok kadieukeun atuh artosna emak eudeuk ngadamel itu eudeuk meuli itu rekul ibu ka pasar meuli rok juga itu meuli konsi juga itu buh bucrang talian di salon kadieu. Cicing ibu di ngon bawendungan lalaki nyeluduk jika domba garut artinya rumah tangga sakinah mawaddah warahmatah nalika salah satu dua jalma salah kijing pamajikan geus bisa silih beres solusi karena masalah na masing-masing well lalaki resep ngusep tekudu ama cicing lamun salaki resep ngusep dan tekudu ama dan no salah malayun salaki ibu. Nah, ari ngusep dicarek alau aya laukna digoreng. Ngusep wae heumeunang ka dieu turang goreng. Pan ieu teh lieur. Kudu kumaha tu solusina? Tuturkeun. Ka mana Pak? Ka Cirata deuk naon ngusep ngilu emak. Tekul nepi ka jam 2 peuting ngararusep pe duaan. Ku salaki eureun ngusep teh. Ku ceuk kumaha ceuk ibu? Maneh eureun urang eureun ngan lamun maneh teu eureun-eureun tingali isuk balong batur di beakeun. Artinya Pak pamimpin jeung nu dipimpin teh kudu pinter neangan solusi nalika aya kasalahan. Inilah akal pikiran. Sakinah mawaddah warahmah terjadi lain karena geulis. Geulis mah relatif 30 ka handap geulis 30 ka luhur geus eueun nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis 2 cementil 3 ka kusut 4 awet-awetan 5 geus eufi ka bitaeun budak teh awak kabeukahan kasur nomor 1 bae ku sorangan. Salaki nalako bae kana tabang kaseret geuning. Digenggerakeun ku salah kicing atau awak tuh rubah-rubah teuing kan kasih geung ibu teh jatetet tapi aya solusi leos ke kantor desa ngayakeun senam 2 tahun senam da teu langsing kalau kebiji gede naha bandungan ku bapa nu sok senam goyobot comro misro liliwetan ongkoh teong salah kimeotan mikiran hutang urut baso mata jodoh rumah tangga anu paling tepat dina ijab kabul tarima abdi nikah kaputri tegas bapak nuas tanan yang titik-titik kalayan ngangge mas kawin ku seberangkat alat sholat ditambih emas dibayar kontan tarima dirinya lain ditnarimakan gelis nabungkul kagoreng patutan pamajikan ge wayahna tong dibeja-beja kata tangga tong diomong-omong kabaraya tong pernah mukakeun aib rumah tangga urang kasasaha naha rumah tangga menang urang kahayang urang teka paksa tedibaksa lebok keduaan. Kamu mah dedeh wae ulah ngomong. Mah dan curhat dong. Iya dong, mah sorok ibu mah nyeburutnya teu usaha entong. Rumah tangga teh meunang urang, kahayang urang. Eueun nu maksa teu kapaksa, teu dipaksa. Berarti aya masalah ge wayahna beresan kuduaan. Tong diomong-omong ka batur. Geulis mah relatif. Bok hideung jadi bodas, lembah gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelo. Sapa ibu raoskeun bisitu percaya. Dabongan urang hirup di alam dunia, dunia disebut pana, ai pana teu ruksak, mata hirup di alam dunia mah menuju kana alam karuksakan. Orok teu aya huntuan, seuri da lucu. Coba nini bea kuntu seuri da keueum teh. Abah baheula keur ngora nuang supro drok-drok drok-drok untuk resep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadar supro huntu unger hiji-hiji ngadon nimbal di jero sakabeung huntu katelak supro kaluan. Mata nungaran hirup jelema teh panak menuju kana alam karuksakan termasuk rumah tangga lamun hanya sebatas modalna cinta bullshit. Mata kebejaan ye kuring ka budak ABG entong karayu ku bibir salaki tong karayu ku bibir lalaki
aku cinta kepadamu, jangan, karena aku tidak bisa ngemah wadah, aku tidak bisa ngepel, aku tidak bisa nyuci. Kau mau cek bisa lakian, biar, karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku, tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Yakin rumah tangga kita mau jengkel kolotna, Pak. Nah, bisa rumah tangga jauh HP dua nana. Naon judulnya cinta bullshit. Kerjaman bobogohan, bawa motor duaan, narorongeng ongkoh gening dina motor teh, beak bensin, kumaha didorong ku duaan demi cinta. Prung geus rumah tangga dijejak motorna ganti cek aing oge. Berarti aya perbedaan. Mun keur bobogohan manggil Hani, Bani, Sweetie, Darling, Beb, keur bobogohan, prung rumah tangga beah kumaha duit. Deuk disebut buba bebeb Hani, Bani geus tegeblek duit mah anger jengkel. Mana bukti? Ieu nu ditukang. Kerbobogohan boleh-boleh wae, Hani, Bani, Sweetie, Darling, Beb, geus rumah tangga mah teu butuh. Toong indungna, toong bapana, yeuh cokot 1 juta, nya yeuh nya cokot, tapi duit 1 juta leuwih rido kana hate katimbang buba bebeb teu dibirara si kopi sa. Lol salaki beli usaha teu mawa duit. Beb, ibu keur ngoseng kampung, kumaha cek ibu pret nu gelo. Mata rumah tangga teh sakadar pupulas. Lain sakadar bermodalkan cinta. Sabab cinta mah bisa jadi sumberna adalah wujudna, bentukna, jirimna, geulisna. Tapi tembongkeun sifatnya ahna. Tah lamun jelema geus nyaah, salaki geus nyaah, deuk goreng patut sekalipun pamajikan pasti dipertahankeun lantaran judulna geus lain cinta tapi nyaah. Aduh. Indah bu. Lain karena geulis, kadua lain karena harta. Naon harta? Gedong si gerong mobil mewah sama lega, kadang-kadang pan gedong si gerong mobil mewah sama lega, tapi jong-jong hati leungit. Bapak hajat, loba duitna, loba, tapi nah itu tepati, wow gitu gairah nate. Apaan kes kehulang pada isu kes loba bayarin nana? Ayo nah ibu-ibu lu dipengker, garaduh atas loba, ente. Tapi nah itu beberapa katakan, mikiran naon ini dia. Sound system bapak hajat tanggung jawabnya. Hiburan bapak hajat kemayarna, porsi disewa ku bapak hajat, tenak ku bapak hajat, tak rasuk nana gerhana ge. Ngomong, nanti di bejana. Ibu mesti ngalalajo. Iya. Mata tesa kabeh na harta banda, bisa ngajadikan alat media kasakinahan, mawadah jeung warung, tesa kabeh. Mata kena jadi Balumbang Timur dina kahirupan sakinah, mawadah, warohmah, nyatana kahirupan aya dina agama masing-masing. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah deuk mereka alusan dina rumah tangga, yufaqihu fiddin, duanana dipahamkeun dina agama. Ternyata sakinah mawadah warohmah sumberna adalah agama. Matak mah jeuh lamun lalaki cek agama, pamimpin ngaran pamimpin wayahna kudu nembongkeun contoh kanu dipimpin. Pernah teu ibu dipangadankeun ku caroge? Ibu pernah dipangadankeun ku caroge? Bayah tong aku udah tina kijab nagi iraha teuing. Kamari mah ceramah di Pelabuhan Ratu rada anggang cinta bapak pernah mangadankeun ka pamajikan abdi iraha pas pamajikan maut. Lajeun ada nungguan pamajikan maut. Tina adan wae lalaki boga kewajiban. Ngong adan gigireun pamajikan, pamajikan bakal nanya. Naon bapak eta adan? Wuduna tugas salaki, sholatna tugas salaki, adana tugas salaki. Jadi salaki teh napelkeun agama kanu jadi pamajikan supaya pamajikan teu ngalunya. Tapi ieu teh keur panganten, Pak. Keur panganten mah geus subuh mah teh teu ngong adan gigireun pamajikan teh geus ngarti. Ngan lamun ibu-ibu mah bapak-bapak nu ditukang entong kagok. Cobaan ke bapak subuh adan gigireun pamajikan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kumaha pamajikan? Sok saleh. Kalah ka pasyah. Nabi Muhammad lamun digugahkeun pan sun kening. Tak ieu teh contoh keur barudak, keur anyar panganten, ai keur ibu bedah kado. Cobian engke ngagugahkeun caroge. Kumaha coba cek salaki? Aya pangabutuhnya. Bata hakikat rumah tangga sakinah mawadah warohmah adalah agama. Agama nolol sababaraha hiji rupa, hiji keur lalaki latadob teu meunang gede amek lalaki. Sabab inung bapakna nyerenkeun anakna kana jadi salakina teh lain keur diteungeul, lain keur dihoak, lain keur disentak. Leres Ibu? Leres.
Kernaon atuh mun bisa mewakilan kanya ah inung bapa saperti inya ahna inung bapa saperti nu dipigawe ku minantu matak neangan minantu teh sabenerna anu kudu nya ah ka inungna nya ah ka bapana nya ah ka anakna. Matak lamun sim kuring beger abdi mah moal make jeung ngadeukeutan budak awewe moal deuk ngadeukeutan inung bapana naha danu bogana. Lagi lamun, lamun. Lamun bijil beger gitu da di tempat-tempat di dia ah, mana tahu mama bungkul datangan kayak nung nama resep martabak resep bawa yang tukang dagang pak ngerokok ngerokok naon pak jisamsu bawa dua pak tapi kiki tuan saminggu insya Allah ladang ceramah tidak beak tapi ya nung bapak bakal ngegeruan ke anak-anak kadil nyai anakin ternyata ngeger anak minengan yang kadil tak ya kahayang kamane mama doa nama kejeng doa nyah ka indung nyah ka bapak tentu nyah ka anak sok sepakat sararya teangan minantu manu nyah ka indung nyah ka bapak nyah ka usaha eta abdi kemarin gak tau ke tau minantu teh yuh lalaki teh kudu mi guru kasaha mi guru nak ka indung kejeng bapak nak inung bapak tara pernah gagampleng tujah tejeh tujah tajong nyaah we kanungaran anak matak cinta yang paling sejati lain cinta kabogoh jeung kabogoh cinta nu paling sejati adalah cinta inung bapak kanu jadi anak salah dibela salahna baung hariwang ku baungna bener hariwang ku benerna itulah ngaran holotna bener matak minantu teh mun bisa mah guguru ka inung bapana pakaianana gunta ganti sabara kali dina sabulan lalaki nu boga kawajiban eta rada abotnya lamun nepi ka dinya berat tuh naon jadi sabab apan hayang sakinah mawadah jeung warohmah terjadina sakinah mawadah warohmah hiji lalaki latakdo teu meunang gede ampek Nabi Muhammad reng seasar leos ka rompokna Siti Khadijah nu jubirida Pak Nabi mata ratu tahtita lewas we nyarak teko kunyalira ngasupkan cai kunyalira regoat kunyalira Siti Khadijah kan ngegebek hari takene naon sebabna asa era jeung parada salah kita tuh tahtita langsung sumegruk ya Rasul benuh ka abdi nepi ka temi warang catat ku ibu istri solihah mah hayang dititah abdi keur ngomongkeun istri solihahnya lain lain ibu ya abdi keur nyaritakeun istri solihah istri solihah mah hayang dititah ari ibu mah mungkin mumul dititah Siti Khadijah keur wiridan Nabi ngaleut nyalira pan disampeurkeun ya Rasul benu ka abdi nepi ka teu miwarang jisim abdi ieu bahasa paling keren artina ngasongkeun diri hayang dititah cek Nabi teh henteu ngan anjeun keur wiridan karunya mah moal tutah titah anjeun keur wiridan awios ya Rasul wiridan make magrib ge aya deui dicician deui eta caina ku Siti Khadijah diregut ku Nabi mah andaikan bapa bapak wongsul tidak nyalak teko kusorangan nyicikan cahaya kusorangan seruput seruput nah apa majikan bapak bakal jika Siti Khadijah nah hatu mi warang abdi benuk wah pak kalah kak aduh hidung waktu gitu jadi inilah nilai istri solihah teh istri anu hak anu istri anu hayang dititah kusalaki nah lantaran pemajikan bau jeung apal karena keterangan agama iza amartaha atau atka di mana dititah kusalakina wajib patuh maka ganjaran di Allah Rabbul Alamin pikeun pamajikan anu patuh dititah kusalakina kan salah gege ulah dapun mane boga ayat eta ulah dapun mane boga katerangan eta nepi ka kerepot dititah titah hayu perhatikeun heula hayu kitu mah ibu ngabusrek keur nyeuseuh budak di gemol mah kadenge ceuk nu peuting kadenge teu ceuk ceramah kamari pan surga teteh lamun bapak mamah ditutah kita teh kopi wa tah eta mah kira kana kira kitu kieu jigana lalaki teh ngabdeg cedok jadi keur nyeuseuh ngagemol budak ngasuh ongkoh cerowok cerowok surga surga jiga nu manehna eta mah teu bijaksana tapi ibu pan kapaksa leos ka dapur tong terang nyokopian lagi ngagemol budak ai budak pan si beungeut ge acan kecerot teh pan polona kana kopi ah kocek teh kan dah bikeun kasalaki suruput suruput beri seserian penjepit saja ulah ribut nah di pas kopi terakhir dadahak nah pernah jorowok mana kopi teh pangsit ongkoh leher ongkoh cuma cek ibu tong gojrod kopi anyar pamajikan bakal ngagugu lamun salaki bijaksana dina nitah sabab sabenerna lalaki boga kewajiban mutlak
ngepelain tugas ibu, tugas salaki. Membawa wadah tugas salaki, miara budak tugas salaki, nyese tugas salaki, nyangu tugas salaki, dan pantas nama salaki teh kieu mah ka dapur badanan hayu urang tuang babarengan bapa tos masak, teh eta lalaki nu alus. Mah hayu ka kamar naon urang kulum sepre paratos dilicin jeung dibersihan, teh eta lalaki, lalaki keren. Da ibu mangan hiji, di mana dititahku salaki wajib patuh, mah ngepel, ngepel, mah membawa wadah, mah nyese, nyese, mah nyangu, nyangu. Kumacik ibu, ganeng ustad dah ngewa. Lah tadok teu meunang gede. Dua, sobirin sing salabar dina rumah tangga. Nah, sing salabar aya nawa, Neng? Acan katempo adat nu sabenerna di pihak lalaki. Lalaki geus can bisa nempo adat nu sabenerna di pihak awewe, mah teu percaya. Jatuh teta jongkeur aya nu odo ditatap diusap getihan seutik pamulikeun hands of flash langsung dibang nilekeun nyeri kitu aya nama. Engke dia mah olo-olo pirang kitu. Bakal aya perubahan sikap. Bener. Maka sabirin sing salabar. Sabab kasabaran dirinya penting kahirupan manusia henteu salilana aya henteu salilana eueuh. Tukang sontong sombong ayeuna loba nabuh, tadi nabuh ayeuna nabuh isuk nabuh. Nah, antosan sasi sapar. Ya. Atuh ibu ge ayeuna pan musim nu hajat, sing sabar we ibu. Loba bere euy. Atuh kuring sarua beung ka ditu ceramah. Eta kudu sombong da sasi sapar mah abdi ge bawel ka tatangga sing dirarek hajat. Naha asa ngaca hayang ceramah? Ternyata kahirupan teh antara aya jeung eueuh, keur aya aya keur eueuh. Taneng teh kudu siap keur aya salaki pek geura syukuran, keur eueuh na salaki pek geura sabar. Keur aya duit di salaki, syukur nuhun aa. Nalika keur eueuh teu nanaon, aa nu penting mah urang teh masih kene tetep renggenep dina rumah tangga, jong-jongan teh geura salaki. Tapi itu hese apa lagi? Rezeki ibu-ibu hese. Mantan lah ibu nukur bisa tetenenan jeung tutunaan. Entong dapon mana salah kita deker leken usaha, sagala dibeake. Lamun dibere ku salah ki sapoe 100.000, cing pake 70 mah teh. 30 tenen, 30 letik kali 5 tahun, karek nyeun imah 5 ka 6 bapa eta we teu jadi. Nya. Pan urang malah aing. Dibayar 100.000 geus ngarencana muli ini muli itu. Nu akhirna teu mahi-mahi kieu we kasal kita haben. Akhirna salaki ngabisani. Nah nu kamari geus beak, aduh mahi ka neneun kudu ngarasa jadi pasea we. Dikulik nu kitu teh. Dia teh ceramah teh, terus dia unggul kompos ada rongkoh. Apal dia. Sedangkan agama sobirin sing salalabar dina rumah tangga. Nah, kahirupan antara ayah jeung eueuh, keur aya aya keur eueuh, keur aya pek geura syukur, keur eueuh pek geura sabar, naon anu terjadi ibadah dina rumah tangga, kabehanana ge jadi ibadah. Ngan lamun bisa pamajikan buat baeut jemedan jemedut tong ditanya ku salaki, da ditanya menyegal. Kunaon baeut? Pasti jawabanna ku sia. Bapa nu kudu ngelehan mikir, Pak. Aya naon di pamajikan nepi ka make jeung bangga baeudan buah-buah kasalahan aya di urang peang padaringanna ternyata kosong peang lipstikna ternyata geus dicokelan ku bilih peang modakna ternyata ngadelewo tengahna peang bajuna geus diganti-ganti peang deungeunna ternyata beak peang budakna ternyata ngamuk bapa ancrug kana perasaanana oh meujeuh baeud teh kuring nu kurang deketan ku bapa teh pamajikan keur baeud teh deketan mah geus tong baeun wae aya ieu teh acis 3 juta cekelkeun kana leungeunna ibu keur baeun dibere duit langsung ngagabrug lain teh tadi inilah solusi. Aduh sobirin sing salam opa musta tilu mustagfirin sing arasa kampura. Naon sabab bagi jeung kudu silia kudu asa hampura yeuh nu ditikah ku urang teh jalmi ngaran-ngaran jelema poho bodo balanga salah pasti terjadi nyaan ibu ari jeung kuring jelema ibu jelema ngaran-ngaran jelema mah kuring lain malaikat ibu lain malaikat nya ge ajengan geuh salah jeung bener pada boga nyaan
Kunaon atuh kuring dianggap ku batur lantaran Allah munian kasalahan kuring. Kunaon ibu haladir ka dieu dianggap batur lantaran Allah munian kasalahan ibu. Tapi naha Allah munian kasalahan ibu, Allah munian kasalahan kuring, ai manusa sok ngedeng-ngedeng kasalahan batur. Sabio. Ari heuh. Kuring dianggap ku batur lantaran kasalahan ditutupan ku Gusti Allah dalam mendibongkar mahareupeun ibu cantang tu kuring dianggap ustad. Da ibu oge dianggap ku batur teh lantaran aib ibu dibunian ku Gusti Allah. Lamun dibongkar ku Allah cantang tu ibu bisa datang di dieu. Matak tong sorok ngabisani kana kasalahan batur. Naon sababna? Ulah ngewa kana salahna batur sabab urang ge can bisa nemungkeun benerna. Mun setan teu bisa ngajadikeun ibu jadi jelema jahat, maka setan bakal nyangan cara supaya ibu jadi jelema ria dina ibadah dorakana mah sarua. Matak lamun terus mupingkeun ceramah kieu geura rirenan ngadamel status OTW tahajud. Geura eureunan nyieun status kongkorong dicepret foto alhamdulillah 25 dari suami. Naon ngaranna eta? Ujug ujeung ria. Eureunan. Sabab hadirin kaum setiap ibu manusia kuring manusia bener salah pada boga alus goreng pada boga bahkan cek orang tasawuf lamun hadir di dia jelema balalek kabeh maka kuring saurang anu tebalik cek orang tasawuf lamun hadir di dia palalinter kabeh maka nu bodoh kuring sorangan lamun hadir di dia jelema daek kabeh maka anu kedul kuring sorangan mata kuring mana disebut kedul kubatur disebut gelo kubatur mau nyeri hati sabab kuring geus ngakuti huruf. Ibu ketepan geus geus ieu geus dibedak, geus di lipstik, geus di make up. Tuluy ngeunteung cek ibu teh aduh geulis sininya banget urang. Turun mati imah teh tah. Lol teh budak pertama. Iya eta banget. Deuli kumaha budak Bu? Deuli kumaha eta budak Bu Ibu? Deuli kumaha eta budak? Ditarekan terus disintruk terus. Nah hama geus nyarekan budak batur pedah pira kadar nyebutkeun iya eta beungeut kunaon ibu kasih geung panyakit lain aya di budak panyakit aya di ibu naon ngarasa geulis saya gak disebut iya eta beungeut ngarasa terhina disebut kitu lantaran panyakitna mah aya di ibu ngarasa diri geus ustad disebut ustad ngarasa diri jadi ustad da baeud atuh haji ini daripada haji 65 juta perasaan anak harus jadi haji datang ke dia awan ngomong haji pan jublak cangkeng haji itu disebut haji teh ngamuk nah pangrasana harus jadi haji mata sifat jelema nu alus mah kosong molongkong terumasa tengarasa lillahi ta'ala mana teh teuing da Allah anu ngaturna ka harta asli teh ibu tah ibu gerak eureunan ah ketebakan Pak Kalian nanya timarana ngabring kadang ulah saka puji ai jawaban oh maos alam biasa we atuh biasa timarana eta ngahadiran undangan geus teu kudu ngeus eci batur ge nyahoeun kunaon ibu jiga nu tunuh tahajud saeuleung boga kongkorong leumpang dongkok tinggal tidak nepi ka dia gigi prik nyampe roge hayung ngangus mungkin patut tapi omongan sumputkeun amal ibadah mah da ngarani amal ibadah mah lain urusan kuring jeung ibu urusan amal ibadah mah antara kuring jeung pangeran kuring ka harta surbena kajen mah sabodo ku batur teh dianggap mulia sabodo we da disebut mulia ku batur pira kadar disebut pinter kuno bodo disebut beunghar kuno miskin disebut pejabat pan ku rakyat naon kudu jadi kebanggaan diri disebut pinter teh kudu bodoh matak jelema pinter kudu syukuran ku pinterna gera oncoran jelema bodoh matak disebut salah kita teh usaha ku pamajikan maka salah kita alus bisa syukuran kasaha syukuranna ka Gusti Allah ku cara ngamanfaatkeun jeung oncoran pamajikan well atuh da lo dah mustagfirin sing arasa kampura pre pepes gelas salah kita hade mana tarang hoa bu gelas bobos nolo atuh tah lalaki teu bijaksana gitu. Kumaha lalaki nu alus nu bijaksana wios mah bebas gelas bisa dibeli tapi bebas hate mamah ka mana bapa neangan ganti tah eta nu hade lalaki
Pepes gelas, berarti pepes gelas. Namanya yang jadi pasia 7P7 penting. Gelas kes pepes, pemajikan rujak nyeri hate, sare orang jadi papisah, pan rugi. Coba lah menu tadi, ken, yos, yos, yos. Pepes gelas bisa dibeli, tapi pepes hate cinta orang duaan. Kamana bapak neangan ganti? Ah, ese neangan lalaki nukil, anggarnya gak data. Ya. Tetap pala laura. Matak lalakon kehidupan setiap manusia pasti berbeda. Mustagbirin, sing arasa kampura. Opat, sing hade kainom bapak. Ada tadi ayah hiburan. Nah, pertanyaan anak, duit sah? Nah, duit minantu lain. Dan cikurin mah, lamun lain syariat agama, nurugi teh bapak aja. Ieu murang kalihna disakolakeun ku ibuna, disakolakeun ku ramana, dibiayaan ku ibuna, dibiayaan ku ramana. Tuluy nikah barudak boga gawe, apakah duitna dibikeun ka indung bapana? Teu. Nya, pak cik urang ge. Bener teu, Bu? Ngan untung ayana syariat agama teh korban harta jeung bana nu ngaran indung bapa, maka dihasilkeun ku Allah jadi infak jeung sadakona, maka keberkahan keur indung bapana anu mampu ngabiayaan anak-anakna. Matak ujang wayahna dina rumah tangga teh guguru ka indungna, guguru ka bapana. Matak sing hade ka indung bapa. Background kieu-kieu ieu kudu 10 juta euro kiungkul. Sigana mah ku terpal ge jadi. Eta geus ka korsi eta mustamim ge diuk teu mikir maya. Eta teh ari ibu 2500 hiji teh. Mustahil kuat nyaman gitu. Tuh tuangan bisa berapa puluh juta. Yo sound system berang jeung pentingnya. Kodo meureun kana 2 juta setengah mah. Sound system. Sana tadi aya hiburan. Saha? Aduh, kodo 8 juta mah yayan wungkul. Aya urang. Sapoe iya geus puluhan juta nu kudu dikaluarkeun. Rido inung bapa, rido. Matak pang nebuskeun ku hidup anaking, ulah nepi ka rujad hate kolot, nyeri hate kolot ngabandungan rumah tangga urang teu awet. Satuju ya? Satuju. Kolot mah beak harta, beak segala rupa geus rido mela anu ngaran anakna, tapi anak sing gableg pikir kumaha carana mulang tari maka kolot dipulangkeun harta bana moal bisa, sing aloy cereg rumah tangga. Keuh. Bener mah. Banyak orang-orang dia tetap korban TikTok deh. Eta we nu inget teh well. Sing ade kaya nu ngajeun ka bapa. Doaan ya baru dak ngareneng kasaksian ku indungna, kasaksian ku bapana. Bungah amarwata suta bungah kagiri-giri naha urang suka bungah inung bapa aya keneh loba nu kajadian batur mah urang rerenengan inung bapa geus ruku padung rapu lemah katuruban tanah beureum kajen ngoceak meratan jagat ngejerit meratan langit ukur tutungul anu ngajentul di luhur kubur nya mata deuk alus mah ayeuna mung pamukeun inung urang bapa urang araya keneh bari ieu teh nu hadir teh ampura apanya ampura yeuh ampura ulah kasigeun nu hadir yeuh kabeh dia anggap kukuling jelma bedegong cici ngalaman kula maka kasigen bedegong pelbah mana ibu ngalaman umur 7 tahun ngalaman 10 tahun saha ibu ker umur 8 tahun saha ibu ker umur 6 tahun saha bapak ker umur 7 tahun tah bedegong berarti ke umur sakit dititah ku indung mencetan sirah ngaku gua tara nya bedegong pang mencetan kenting-ting nyai mati asa cara rangkel kia kumah cek ibu hari tah sok jalujur Korea. Ayeuna inung bapak geus eueuh, urang boga budak. Budak urang dititah nyai pangmecetan di sirah. Kumaha cek budak urang jawaban ka ibu? Korea. Lepo. Akur geuning eta. Mata kulah waka nyarekan anak urang sawa memeh urang ngeunteung jeung ngaca moal pernah kajadian kitu lamun teu dianggap eta hisaban di dunya ti Allah pikeun urang. Naik deui umur puber 17 tahun, saha atuh umur 17 tahun? Cicing ulah aya nu kabongkar aibna ye. Saha bareto anu pasarung-sarung keur lalajo layar tancleb teh tah. Bapak ge sarua bareng keur umur 20 17 mah saha keur majena bontongor. Saha anu kaluar tina janela imah rana teh. Si eta.
Masa aku lah coba-coba orang ngewa karena masa lalu. Sabab poe ayeuna mah neng, ieu mursidna si Akang boga mantan, menges da itu mah masa lalu, da ayeuna mah masa depan lain masa lalu. Ngan wayahna ulun boga mantan di bareto aya ka nomor HP-na blokir ti ayeuna. Eueuh judul silaturahmi, lamun eudeukeun kawin. Nah deui lah, atawa ganti ngaranna. Lamun Lilis kentos ku Udin. Jawab tuh Udin nelpon, mau tuh mah siapa? Ya, eta Udin nelpon, aduh mantap eh. Dek nagi, padahal mah Lilis jerona. Nu aman we waktu HP abdi pak. HP abdi mah aman, eta matak datang ka imah teh. Kok tah cing teu bisa rek dipariksa? Naha geus dipukusan di jalan deui. Enung bapak asli. Sumujur ka enung bapak tanya ka resepna naon ka hayangna. Naha? Ridallahu bi ridha walidain, basutullahi bi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho enung bapak, murka Allah gumantung ridho Allah gumantung ridho enung bapak, murka Allah ge tergantung murkana enung mata dosa jeung doraka ka enung bapak kontan harita keneng boro-boro di akhirat di dunya ge dibayar kontan. Tak kegigian dia modal saha. Ayang yayan jat nikah datang bening tadi. Berapa juta kita anu. Ayang dangdut hadir dangdut. Bajidor datang bajidor. Ayang ini, ayang itu, ayang pangausan, ayang saha ngarana, nana gerhana, telepon abdi kurmoy datang. Melaan saha, melaan anak. Mata kalau bisa ibu bapak teh mempengkeni inung bapak ayah, sugemakun ulah baju kiu hararade, tiung hararade, ikolot sepotong itu kabedang. Barang dahar urang ngareuna gua kolot mah aduh anjuk mah hutang. Mata hakikat nu ngaran anak nu alus kanu jadi kolotna maka Allah bakal alus kanu jadi anakna. Hakikat anak nu ngajamin urusan inung bapana maka Allah nu bakal ngajamin rezeki anak-anakna. Jadi gampang milik rezeki urang teh ternyata dina karidoan nu jadi inung bapa. Taksim goreng ah tara menta doakan nu jauh tara deukna naon ka kudu ngamplok-ngamplok. Inung aya keneh, bapa aya keneh tadi geus cinta mah doakeun abdi rek amanah cenah maneh pangaosan sabaraha tanggung dua waduh cenah mobil teh moal teu heurin geus teh heurin kunaon ho cenah dua pang mah dua dus gitu angka cinta mah make jeung heurin pira dus kapan cenah sok laloba geuning barang berena teh nu hajat ayeuna mah kitu. Tahu dia mau ngomongkan abdi jeung inung. Ayana cenah rekawan aja deh ka ditu ka Bandung Timur ting di bejana mah balanna Bupati Bandung. Bupan cenah bupati teh jeung maneh geus ngabala, duh cenah ngabala alhamdulillah. Cenah mah rek cau, wah komo. Jadi cuma cau nanti mau atuh galede cenah gitu. Jadi nuleutik mereka teh teh geus langsung diasuhkeun di tujuh loba. Enggak rek mah wajib komo bae cenah isuk di dahar nang jam 8 berang jeung cai ente mau atuh ngeunah. Mangkana geus diomongkeun lamun eueuh diomongkeun. Yang arek mah ranginang ho sing kumplit. Cinta tadi mah bebesek konca. Arek komo sama butuh minyak mah. Amburan wajat lain nyiniran sakadar ngelingan. Nah, deuk iraha kuring nya ka inung bapa kuring teh geus eueuh mah cantang tuh ngan ukur bisa ngiriman Al-Fatihah. Ayeuna urang sugemakeun numpang ngumpul keur aya di alam dunya. Nya plak cipanona nyurulung cai panona murag kana pipina sakeclak dijadikeun ku Allah cai umpal-umpalan nganterkeun budak kana lawang kahinaan. Lain sakadar hina akhirat, hina dunya. Komo ayeuna terjadi di Sukabumi, hayang motor nepi ka dibunuh budak naon kitu petak. Auzubillah nya mah na berita. Cida-cida teh. Taeta tah. Rumus rumah tangga sakinah, mawadah warahmah, nu terakhir sing hade ka indung, sing hade ka bapa. Lamun geus hade ka indung, hade kana jadi bapa, Balumbang Timur jalan gede sasapuan, Allah nu bakal sagala-galana mikeun segala rupa perkara dibutuhkeun ku urang salaku anakna lantaran indung bapa mikarido ka urang. Ibu baheula pernah minta duit ka kolot-kolot teu mere kunaon? Ku teu boga. Maruf tanya di HP, ibu budak batur geus beli motor budak kurang acan bari sakola babarengan. Nyaan deh. Budak batur maka motor budak kurang lempang ke sakola nak. Maruf tanya di HP, ibu nyeri. Teu saeutik inuma nyuuh hareupeun anak. Jang, eureun we sakola teh da mau rumah sajelma teu boga.
batur meges kana motor, batur meges kana anu, sedengken urang maneh mah ukur leumpangan, hampura emak, loba nu ngaran inung nyuuh kanu jadi anak lantaran hayang nyugemakeun ka anak tapi can mampu. Balikeun ayeuna anak ka kolot, aya nu nyuuh kayak gitu, beh. Inung hiji budak tujuh, nu tujuh ka piara ku inung hiji, budak tujuh hayang miara kolot teh hiji, kalah kasil itu di. Mama di si Aa. Cuk itu di mana? Kolot lain disenangkan bagus kolotnya kalau kasih dituding kudu miara diri itu aja dia dia akhirnya nyeri karena batina di dia pak neraka akhirat yang dunia bakal terjadi. Mata hayang naon sebenarnya waktu kudu jauh-jauh teuing minta doa mau kayu dong bapak kudu riwe. Mata abdi tangke wangsul tuh kan jam 2 petik kun biang mata kulem nak waras iwe. Cinta ku naon dari malah indra kulem pun nungguan mana? Nanti pagi yang ditungguan. Oh, cenah hariwang, komocan balik mah mate hariwang. Pan cita abdi mah jelema bageur. Ah, da cenah bageur oge hariwang ku jaman ayeuna mah kanu bageur sok loba nu mika sirik. Kanu jahat komo nu buka ngewa kitu. Da cenah abdi uih, wewas pun jelema kana mobil. Di mana heula cenah tadi teh? Oh, dua panggung. Mana cenah tina panggung ka hiji? Saking ku hayang hade kana jadi inung bapak. Tah sok lakukan ku sararea lain ukur ke pengantin mungkul kakara rumah tangga bakal terjadi sakinah mawadah warahmah. Ibu, ibu bapak sadaya sakitu ahnu kepihatur kunau ayah naon ayah naon oh betakin hayang lebih ke jam seberapa waduh ke maghrib oh pekle ibu sorangan ya orang-orang inget deh. Sakitulah anu kopi atur, mudah-mudahan Allah Rabbul Alamin ka urang sakabeh nama paring panjalindungan dunia akhirat, nyalametkeun dunia akhirat, salamat lahir batin. Panganten duaan sing sakinah mawadah warohmah. Ibuna ramana sing dipaparin kesehatan, kakiatan, rezeki mirilik sarta dipaparin panjang yuswa. Urang oge sadaya sing ditepungkeun ku Allah Rabbul Alamin kalayan tepung pinuh ku kabarokahan. Sakitulah kopi atur bobo sapanun sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana para leun anu kasuhun meninggal anu dipamrih hampura anu katada luhur saur teka ukur sabda nu teka unggang-unggang billahi fisabilillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.